Centil-centil ulah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashadu ala ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pemuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Dibubuhku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun ria jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejah husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihanap miwah diluhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugi ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu kekeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, kori koriah, mubalig mubaligoh, ketua MUI, ketua DMI, tokoh agama, alim ulama, nuku simkuring dipihormat, guru waneun pikeun simkuring. Ais pangampi pupuhu lemur, tikawit bapak kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun anu dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Habis neangan urang. Ajak ibu pangaosan teh neangan ilmu, maka geratanya ka ustad nu deket naon gunana ilmu. Jawabanana al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan urang baroga ilmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha pakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung mah ustad ge sok gurger wae. Ibu oge apal kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jamotrot wae. Berarti lamun kitu ilmu teh karek samet. Ilmu urang teh karek samet apal can jadi amal. Saha tu jalma nu bakal meunang ilmu hiji syaratna lain jalma nu sakola luhur tapi syaratna meunang ilmu mah hiji we bersih hate. Keur mah hirup bodo katambah saban geureuh ka batur bodo wae saban geureuh komo pinter moal teu loba jelema nyeri hate ku pinterna. Paingan atuh jelema kotor hate teu dibere ku Allah ilmu naha sabab Allah Maha Uninga ku ilmu bakal loba jelema nyeri hate ku pangabisana. Pon kitu deui harta sarua. Keur mah hirup sangsara katambah tudang-tuding ka batur, batur beunghar dituding nyegi. Batur beunghar dituding nuyul. Maka harta moal nyampeurkeun ka jalma nu kotor hate sangsara wae nganjadikeun batur komo beunghar bisa biasa jadi ku kabeungharan jadi alat kasombongan. Batak nu kudu ku ibu didangdanan lain rarai-rarai teuing tah eusi hate. Sabab ngadangdanan awak mah soal babari hayang bodas tinggal meuli skin care. Beungeut bodas punuk mah angerenge.
Mata hakikat nu ngaran hirup mah heueuh da ingaran-ngaran jelema mah keuna ku ruksak. Ibu baheula 30 ka handap geulis pan 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, dua cumentil, tilu pakusut, opat awut-awutan, boga budak lima pudeg-deg awak ngabekahan kasur nomor hiji beak ku sorangan. Salaki nalako pengen tabeng da kasereudkeun. Init senam 2 tahun hayang langsing, ternyata 2 tahun senam da teu langsing-langsing. Naha tempo tukang senam goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh, toong salaki naha ngabegungan apar mikiran hutang urut goyobod. Tah nu ngaran awak teh kitu keuna ku ruksak. Awak ibu jeung teri, jujur awak urang jeung teri berharga kene teri. Teri sakilona bari bangke 25.000 panggelis-gelis na urang Cianjur tuluy maot teuneun di pasar moal aya nu meuli. Matak paingan atuh nu kudu ku urang dialusan teh tah eusi hate nu sabenerna. Matak urusan hate rada hese, Pak. Torekat nu paling bangga lain maca Quran. Torekat nu paling bangga lain pangajian kieu. Torekat nu paling bangga mah tah meresian hate sorangan. Matak aku bertemu kamu lain hal indah, tapi pertemuan nu paling indah bertemu aku dengan diriku. Well. Kabogoh jeung kabogoh papangih malam Minggu indah-indah. Tapi hampura Senin ngahuleng duit beak bati peuting. Ibu 7 tahun tepangih jeung salaki indah-indah. Bukti tina indahna borosot boga budak. Tapi lamun salaki cicing di imah 7 tahun apakah indah? Kumaha jeung ibu boro-boro tanggulung keneh miara marmot. Matak pertemuan nu paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Matak urang teh Pak jujur karek disebut batur. Nana gerhana disebut ustad, kiai, ajengan, kuring moal hayang, kuring moal ngaku, sabab kuring teu butuh gelarna tapi kuring apal kumaha eta gawena. Naon atuh gawe ustad, kiai, ajengan, warosatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Ustad mana nu bareuh sampean ladang tahajud? Lamun mah di dieu aya nu bareuh sampean, kuring yakin eta mah lain tahajud tapi asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bageur, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Ustad mana anu barangna dipenta harita dibikeun? Tah kuring boga jam tangan, penta ku ibu dibikeun moal. Oh, tah ibu teh suudon. Tapi da asli. Da ibu ge boga naon-naon di imah dipenta ku abdi rek dibikeun moal. Tah sesama jelema pedit ulah sok silih omongkeun. Anger tingkatan urang mah karek disebut batur, disebut pejabat ku rakyat. Matak ayeuna keur meujeuhna para pejabat ngarolo rakyat sabab hareang jadi, geuning hayang jadi mah diolo rakyat. Naha geus jadi bet poho ka rakyat? Well, jug nyaralon deuk nyalon naon we cara di pejabat, tong dicoblos ku rakyat kabeh jadi moal. Matakna nu jara di pejabat teh tong jong-jong-jong-jong teuing cucing di luhur, banungan ka susah rakyat, sing apal ka nyari rakyat, sing wawuh jeung kabingung rakyat, eta nu dipikahayang ku rakyat. Well. Lain baligo pagede-gede, rakyat mah teu butuhan baligo, butuh nage gawe gede ke rakyat. Rakyat teu butuh janji tapi rakyat butuh bukti, rakyat teu butuh waos nyorocos, nu penting mah aya buktos. Genah euy, ai ceramah loba nu unggeuk teh genah. Teu. Matak nu ngaran hakikat hirup cantang tu aya di bapa, cantang tu aya di kuring. Hirup manusia biasa-biasa, bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge pan arah osok. Na karek disebut batur jug buka keung hirup. Matak urang teh kudu apal teh kana diri urang, tong wawuh kana kagoreng patutan batur, sing wawuh mah kana kagoreng patutan diri sorangan. Leuwih hade bener tapi disalahkeun batur daripada salah dibenerkeun batur. Cicing rada hese. Talung kene bener tapi dianggap salah daripada salah dianggap bener. Bener di dunia, salah di akhirat. Talung kene dianggap salah di alam dunia tapi bener di akhirat. Bener. Matak tiung saragam, baju saragam, keurna nahaon lamun hate teu saragam. Waduh.
tiung bisa dibeli, baju bisa dibeli, tah kasaragaman hate kamana urang deuk meuli. Poe ayeuna teh umat Islam teh keur leungit kasaragaman, Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, nabi sarua, kiblat sarua. Nah, habet kudu pasea, berarti aya nu teu sarua lain Qur'anna, lain hadisna, tah eusi hatena. Well, batak saha awak urang sebenarnya? Karek disebut batur. Ibu ge bare totara di jilbab ayeuna daek sateh. Batak ayeuna ibu geus daek di jilbab entong puntang panting teuing ngomong teh kana teu di jilbab teu kuat pinarakaeun bari ibu ge ngalaman pan henteu. Ulah nyebut ulah pernah urang ngewa ka jelema salah. Lamun sapanjang hate ngewa kene kana salah, urang ulah waka ngomong bener, Pak. Cicing lieur nya. Lamun hate ngewa kene kana salah, ulah waka ngomong bener. Apan fungsi bener teh keur ngomean jelema salah, aya nu salah ku urang dipikang ewa, matak bener eueuh nafsu datang. Matak hakikat jelema bener disebut batur bener teh lantaran aya nu salah, maka jelema bener wajib ngoncoran jelema salah. Jelema daek wajib ngoncoran jelema kedul. Jelema beunghar ge wajib barang bere kanu miskin, da moal mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin. Matak nu miskin bandungan jasana gede atari ibu. Aya nu maot panghelana nyokot pacul nyeun kuburan. Aya nu maot panghelana tahlilan. Aya nu maot panghelana ngaboehan. Aya nu maot panghelana nyokot pasaran. Nu miskin. Matak lamun di dieu di Cianjur aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna, mangga nyeun kuburan sorangan. Manusa tong goreng jeung batur, kitu kieu ge anger manusa mah butuh ku batur. Make tiung meunang batur, make baju meunang batur, make sapatu meunang batur, imah meunang batur, maot diboehan batur, disolatan batur, ditahlilan batur, dikuburkeun batur. Matak bejakeun ka jelema nu goreng jeung batur, narek hirup sorangan hirup. Well, anger mah. Urang jadi jelema gede teh sumberna mah tinu leutik. Matak saenggeus jadi jelema gede, ulah sok mepohokeun kanu laleutik. Bener. Lamun jalma bersih hate bakal cicing dina angka kosong. Ai kosong teh teu boga naon-naon, Pak. Bisa dibisakeun, pinter dipinterkeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, beunghar oge dibeungharkeun. Libatkeun atuh Allah, urang bisa sebenarna Allah nu ngabisakeun. Urang daek sebenarna Allah nu ngadaekeun. Urang mampu sebenarna Allah anu ngamampuhkeun. Ai urangna bisa naon? La haula wala quwata illa billah. Urang mah teu daya teu upaya, anging kun payakunna ti pangeran urang. Matak jalma nu sadar nepi ka dinya, bisa moal ngarasa bisa, daek moal ngarasa daek, alus oge moal ngarasa alus, sabab alus dialuskeun, daek didaekeun, pinter oge dipinterkeun. Hayu urangna saha? Tah nanagerahanna ceuk batur, oh alusna euy budak teh lain alus, ibu teu apal gorengna. Pan ibu ge kasalaki aya karek 2 bulan panganten mah oh moal aya nu pangkasepna iwal ti caroge abdi. Ayo jarak 7 tahun kan itu mending nyebut lagi si gede buwel. Manusia teu cicing dina hiji darajat. Tah matak ngukur darajat urang teh ulah ngukur anu batur, ukur mah awak sorangan. Lamun ngukur pagawean batur, amal urang dicatat malaikat, amal batur dicatat malaikat. Nah ari urang nanaonan make jeung ngukur ibadah batur, nah memangna urang rek nyatet. Awak urang oge salat leungit husuna kana Quran, datang horeamna, pangajian aya daekna, bener? Maka jawaban jelema nu bakal salamet kosong, artina teu boga naon-naon. Bahkan neangan ilmu wae jelema nu kosong mah bakal ti sagala sumber, lain ukur sapinah jurumiah, sulam topek tijan, mantek maani bayan jeung balagoh, lain jelema nu kosong hate mah anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun kahirupan. Eta kuring diajar ka anjing punten we cing teh pun guru dianggap nu gelo, ibu. Gelo cenah ustadna mah cing tenan nyebut tu gelo mah nya guruna anjing. Kali-kali mah Pak urang guguru ka anjing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing? Sanajis-najisna baham anjing masih kana bisa dikumbah ku 7 kali kala da make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus kanyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanjerian batur. Weh. Apan ieu teh bahasa agama, salamatul insan min khib di lisan, salametna jelema gumantung bisa jeung henteuna ngajaga letahna. Bener. Tuh. Matak ceuk urang ge dibawa kana gawe mah hese, Pak. Subhanallah dina bibir, mana atuh gawena?
Alhamdulillah dina bibir, mana gawena. Allahu Akbar dina bibir, mana gawena. La ilaha illallah dina bibir, mana gawena. Batur bakal lalajo gawena, lain lalajo bibirna. Gerasa kurang baca subhanallah maha suci Gusti Allah. Dina bibir subhanallah maha suci Gusti Allah. Nah batur nyen gedong nyeri hulu. Nah batur meli mobil ratu gangen. Nah batur maju usaha maka jeng panas. Berarti subhanallah teh karek samet bibir teu nepi kana hate beh dituna eueuh dina prilaku hirupna. Bener. Ade. Kena ngalalartian beda rungeuk. Cenah bejana alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah, tapi naha sifat urang hayang wae dipuji batur? Lamun bener sagala puji, sagala berarti tanpa terkecuali. Sagala puji anu Allah, sagala puji milik Allah. Kudu dilengitkeun diri asa kapuji ku batur teh. Mun ibadah ulah hayang katempo batur, ibadah hayang ulah hayang katoong batur, bahkan ulah hayang diajen batur, ulah hayang dihargaan batur, beh dituna ulah hayang disanjung batur. Naha kabeh genu Allah, urang mah teu boga hak pikeun dipuji, urang maledekeun, hinaeun, cacieun. Matak bisi bapak disebut bodoh ku batur tong amek. Bodoh cenah maneh mah euy. Ungek we. Naha da si itu geuna nyebut bodoh sarua. Geus sok tanya lamun ibu bararodo maneh mah pangajian teh ceuk ibu teh sumuhun teh rumaos. Hek tanya si itu naon nu bakal kajadian sajam ka hareup ceuk itu teh teuing tinggal cas we geuning akur boloho. Jadi kusabab urang ngarasa pinter disebut bodoh ku batur kasigeung. Kusabab urang ngarasa daek disebut kedul ku batur kasigeung. Kusabab urang ngarasa kasep disebut goreng ku batur teh kasigeung. Tah rasa eta nu mawa dosa teh rasa alus, rasa bener, rasa hade sahingga dirina ngarasa pang benerna batur teh dianggap sarang karuntah kabeh. Naon ngaranana kasombongan dina hirupna. Weh. Hate kabagi dua, aya nu bersih aya nu kotor. Tuh Bandungan kalakai murag teu bisa munian dunya, tapi lamun kalakai napel kana panon dunya moal katempo. Lamun manusa hatena bersih bakal bisa lalajo ka alusan batur, tapi lamun katepelan ku hate kotor beuki maju batur beuki rujit urang nempona aya naon dina hate sabenerna. Ade. Batur make kongkorong yeuh tina lajada. Paduli teuing. Rek tina lajada, rek tina COD manehna nu makena. Urang make jeung milu riweuh. Bener. Kunaon bapak make jeung ngomongkeun kongkorong batur kunaon dah? Ku panas, matak jelema nu panasan mah beus moal bisa lalajo kamajuan batur. Geus mung hayang nempo hadena batur, beuki hade batur, beuki amak urang nempona, tinggal balik panyakit hate nu sabenerna tah eta. Matak bisa jadi ieu pengajian karek jadi pengajian jiga orai. Cicing hambura. Gresok teleman orai-orai cicing 40 poe 40 peting ganti kulit anger ngaran mah orai. Boa-boa pengajian urang teh karek ganti tiung, karek ganti baju, teu ganti jeung hate-hatena. Aduh, kasalaki anger hohoak. Kurang duit. Anggur tuh lalajoan mah hileud. Jelema sieun ku hileud. Tapi hileud cicing ngabuntel dirina, manasan dirina, bijil jangjang, maka lahirlah kukupu. Tina dipikasieun jadi kukupu, kabeh jelema mika resep kana kukupu. Minimal urang ayeuna keur jadi hileud, geus pangajian teh atuh jadi-jadi kukupu. Nu goreng ka salaki bubar ti dieu geuwat tangkeup aya. Cek salaki teh kunaon ai maneh balik pangajian jeuleba, oh tobat. Paling kuat dua poe eta teh Pak. Ka itu nu mah anger we sesebre deui. Nu goreng ka indung bapa geuwat guragiru mung pangmeungpeung kolot keur aya sugemakeun ti ayeuna tanya ka hayangna naon karesepna ulah urang baju aralus kolot masa potong ge teu kabedag urah urang jajan tuluy-tuluyan buah kolot mah barang bereg henteu urah urang cicing di gedong sigrong buah kolot mah usum hujan nyarak celakan cayeuna eueuh numang menerkeun nalika urang boga anak boga pamajikan kabeh anak tumplek ka anak jeung pamajikan sok mepohokeun kana jadi kolotna. Bener baheula ibu menta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran teu boga. Ayeuna ibu geus boga duit anterkeun duit ka kolot, kolot geus eueuh rup ku padung rap ku lemah katuruban teneuh beureum ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur. Matak lamun deuk hararade ayeuna kolot nyakolakeun budak beak sawah beak itu beak ieu aduh geus jadi sarjana nu gigireun kabogohna. Cepret foto. Terima kasih ya beb kamu udah menemani aku dari nol. Hayang ongkek. Kabogoh menemani aku dari nol. Pret ngaliarkan si etam.
Cing atuh keneng dengan cinta teh ulah jadi boloho. Peting-peting ditanya, kamu udah tidur belum? Matak ngabales ge acan imeh. Isuk-isuk, kamu udah makan belum? Nah maki jeung kudu nanya, mun cik urang bikin jeung beas-beasna. Cinta nu sajati adalah lain cinta si eta. Cinta sejati mah cinta inung bapa kana jadi anakna. Goreng patut urangnya aku gorengna. Bedegong urangnya aku bedegongna. Teu ceurgna urang ge kolot menjadi perisai ngahalangan anu jadi anakna. Bener? Mataki ya di dia lo bebudak ABG, tongkat tipu ku bibir lalaki. Dah, terpercaya. Lalaki ngerana gecan benang mah dirayu tuluy. Budak ABG gampang pisan karayu na. Jeng aki-aki gedaek geni. Anak, teh indah orang kena empo teh. Ya, sakodo. Guys. Oh, matak ibu sirik ya, berarti bukan aku rasa dua. Nama kejeng yang sirikan urang. Oh, abdi kesarua saliwat. Ngan saukur beranda ngaliwat dina beranda. Sok urang pikir, Pak. Barudak ayeuna loba ka godak ku bibir lalaki, ceuteu ti tajong pira kadar ditanya, "Kamu sakit?" Kumaha ceuk ka budak awewena, "Ih, kamu perhatian banget." Ih, rujit. Rujit. Tanya ka nu geus kolot kieu tah, ceuteu ti tajong, kumaha ceuk salaki ibu eta batu eta cokor, neuleu atuh. Well, enet-enetan, mau motor butut beberek-bekan, mogok, cur hujan, majarkeun iindiaan, nugas kolot kieu di mau motor butut. Ngagajleng haritakeun dijejak motor ganti jeung aing oge atuh. Ukur miningan beungeut ku saweuy. Matak hirup teh tuh guguru tina hileud. Hileud teu dipikaresep, hileud dipikangewa, robah jiri menjadi kukupu, kabeh jelema resep kana kukupu. Minimal ladang ibadah urang teh atuh dipikaresep di parakasep ku batur, kunaon eta batur resep ka urang, lain ku wedak, lain ku lipstik, ku akhlak. Wedak pake, lipstik pake, bareng jeung amis budi, ulah wedak kanel bibir beureum euteun haseum pamatuk. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngaragangan karena akhlakna. Weh. Jelema nu kosong hate bakal guguru tina sagala-gala. Budak leutik gelut sajam pakaleng-kaleng, guruaneun teh. Berarti hate budak sanajan gelut teu asup kana hate, tapi inung bapana 7 tahun can beres-beres. Nya, elmu mati budak. Rambut ibu elmu, halis ibu elmu. Rambut halis, kumis, janggot, bulu dada, bulu bitis eta teh elmu. Rambut manyangan, apan halis mah teu manyangan. Ngan edas pan urang mada sok tara narima teh geuning kana katakdir Allah teh. Halis geus alus kerok ganti ku patlot. Balik pengajian cur hujan atuh pasea jeung salaki naha leungit hiji. Buluh panon di paranjangan ayeuna meuh leuheung nempo kuring jiga nu tunduh ge. Coba mau motor di jalan teh kusuruk kana jarian. Hayang geulis nepi ka bebeakan. Padahal hakikat geulisna manusa gumantung kosong eusi hatena. Kurung piit eusi beo leuwih alus daripada kurung beo eusina piit. Kahartos. Matak ngaragangan jelema ulah karena beunghar. Gedong sigerong mobil mewah sawah lega anger tungtung hirup masarua. Gedong sigerong balik kanu jarang kedong sawah lega dikubur ma di sawah batur. Mobil mewah ge anger dianterkeun ma ku pasaran. Baju warna-warni bari mahal tetep tungtung hirup mah 175 boeh ngaranna warna bodas. Ternyata darajat manusia teh hareupeun aluma sarua, inna akromakum indallahi atqakum, ngan sakadar jelema nu paling takwa ta eta darajat nu panghebat-hebatna. Jadi nu diudag ku urang mah takwana. Tina harta nu diudag naon apa? Senang. Jog tanya kana loba harta, aya ka senang. Komo calon bupati mah ayeuna teh keur lieureun hese sare. Sieun eleh. Coba RT deuk meunang heug henteu kajieun. Nah, pira kadar RT? Tuh nya. Harasum. Matak nu ngaran katongtonan hirup, kajongjonan hirup, cantang tu beunang ku jelema nu berpangkat, cantang tu beunang ku jelema nu berharta, cantang tu jelema beunghar loba ka keung, datang bangsat keung ku bangsat sabab duitna loba, nu miskin teu pernah keung ku bangsat, da eueuh paoke. Nu beunghar nyeun tolak bala, tapalkeun lawang panto, naon eta tolak bala, ngaran naon tuyul teu asup. Coba nu miskin nyeun tolak bala, henteu, tapalkeun lawang panto, henteu. Naha, panto lagi rujan. Mata tuyul teh blus-blus.
Matak nu kudu ku urang diteangan teh lain ulah beunghar, pek deuk beunghar mah ngan batur kudu katulung, nu miskin kudu katalang, nu yatim kudu kabela. Engke ditanya ti mana harta dipake naon? Maka yatim miskin nagog Gusti abdi saksina harta bandana dipake dimanfaatkeun ku jisim abdi. Salamet padunya jeung akhiratna. Matak urang mah kadang-kadang lamun ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayaan, abdi mah teu percaya. Da kabeh oge osok ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayaan, ta abdi mah can percaya. Lamun can katempo gawe na. Ibu gesubuh, ya Allah paparin abdi kasayaan, keur wiridan kurumui tatangga bari ceurik, assalamualaikum cik ibu, waalaikumsalam, aya naon eceu bet ceurik, urang teh boga hutang, urut nyakolakeun budak luhurna 1 juta handap 500 deuk ngeclok we ka maneh, cik keneh ibu menta kahadean ka Allah, Allah ngutus si eta jelema pikeun jadi cukang kahadean eukeur ibu. Osok dibere. Mata cek abdi ge menta doa ka Allah hayang hade teh urang mah teu yang dijawab ting teu. Kalah ka diomongkeun geuning. Kumaha ngomongna? Jadi eceuk ka dieu teh rek ngeclok nya. Jelema ayeuna kana bab ngeclok surah seuri pelebah mayar hararese ditagih hoream. Mere henteu dinyerikeun geus. Ayeuna mah geus we eceuk kamari teh ngaliwat ka imah RT keur ngariung opatan, ta anggotana teh hiji deui kurang. Yuk dianterkeun ku urang, Bang Emok ka sakalian. Ongkoh nu dipenta kahadean tapi nah batur dikusrukeun berarti ya Allah paparin abdi kasayaan lain Allah nu teu ngaijabah tapi urang nu teu peka kana ijabah Allah. Bener. Da lamun jelema hayang kahadean malain kitu, ya Allah paparin abdi kasayaan kurmuy eta tangga eceuh abdi teu bade ngeclok luhurna 1 juta handap 500 sujud syukur ibu harita. Gusti cik keneh abdi nyungkeun kahadean ternyata Gusti ngertegeun hate si ieu supaya datang ka jisim abdi, aya eceuh ngan hampura henteu gede aya we 500 mah aya bayar eueuh pek bae keur eceuh, melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, jelema nu hayang hade di akhirat gerap pelakan hade di alam dunia, jelema menang goreng di akhirat karena goreng di alam dunia. Well, aduh, kena euy belah diungek-ungekan. Teuing tunuh, teuing arti. Sabaraha cenah mayarna Ustaz? Jawabanana babari innallaha ma'ana, saestuna Allah teh kudu beberengan jeung urang. Ayeuna ibu pangajian naha jeung Allah? Teuing. Naha kuring ceramah jeung Allah? Teuing. Ieu barudak marawis jeung Allah? Teuing. Mun ibu bener pangajian jeung Allah, ulah pedah nana gerhana nu datang jelema kuat loba. Deuk ustad setempat ge kudu anger sagede kieu. Geuning kanyataan mah ustad setempat dua jajar bari mantog. Berarti ibu teh lain jeung Allah, jeung naon atuh hayang pangih jeung urang. Bener, nepi ka tadi pangih aya nu di mobilan, kukol dolak ongkos cing teh ibu bade ka mana ngaos. Saha cing teh ustadna nana gerhana? Wah, cenah bakal telat ustad eta mah bari ka urang teteh. Urang teh encan jeung Allah. Nana gerhana ceramah jeung Allah, walahu alam. Cobaan tahun hareup ulem tong dibayar, datang moal. Heeh, ta ibu teh lain jeung Allah, jeung suudon teteh. Lamun kuring ceramah tuluy teh dibayar, kuring teh datang, catet ku ibu, berarti kuring lain jeung Allah, jeung naon atuh? Jeung duit. Paingan engke di akhirat teh jadi kahadean, bongan di alam dunia mawa kahayang sorangan, jalma nu alus teh ngakurkeun kahayang dirina jeung kahayang Allahna. Jelema nu mana nu geus akur jeung kahayang Allah? Mana? Oh well. Da jelema nu akur jeung kahayang Allah mah bangga boga duit, ngayakeun santunan. Jalma nu ngakurkeun diri jeung kahayang Allah boga duit teu diteuneuna saku, aya budak yatim geroan ka dieujang boga inung boga bapa, henteu di mana sakola di ditu, bro pangmayarkeun pan kitu kahayang Allah mah. Bener. Ai cek ibu teh geus wis cenah kieu kaharti pisan teh ceramah teh kieu we ayeuna mah. Amplop keur salira moal dibikeun. Terus deuk dibikeun ka yatim entong kitu atuh. Berarti lamun kitu setiap manusia pak dibawa kana alam praktek mah ulah coba-coba hese. Bener ya? Heueuh mah ulah model cekuring tadi jamna penta dibikun moal, untung cik ibu moal tadi nama eudeuk ngan kusabab sepakat 80% nyebutkeun moal, jadi ieu jam tangan teh dibikeun teh ladang daripada kesepakatan bersama. Bebuhan we di dieu boga lanceuk ajampang pan
elmona pengacara, tak itu ilmu pengacara. Jadi jam tangan teh eudeuk dibikeun ngan palebah ditanya, dibikeun moal, moal, tak abdi mah milu karena jumlah nu loba. Aya nu puguhna pedit we. Batak urusan hate. Hate jelema kotor, lain deuk neangan kaalusan, tapi bakal neangan ka gorengan. Mata ulah coba-coba nerangkeun diri, nerangkeun kaalusan urang ka jelema nu ngewa. Naha si eta ngewa teh karena alusna urang, ku urang diterangkeun, lain eureun kalah kebeki rujiteun. Matak Islam dibawa teh kudu ku rasa, rasa batur, rasa urang, nyeri batur, nyeri urang. Tah urang mah Islam teh karek dibawa ku bibir, Pak. Ibu geus sarua lamun aya tetangga dipangnyandungkeun kumaha ceuk ibu, sing kuat, sing sabar, heukeun bae da jaman Nabi ge aya ka batur mah, dan di pabagahan mah yang nyakar teh. Beletuk geus laki ibu nu nyandung, eta si itu sing kuat, sing sabar, paeh ibu mah. Matak teori dina bibir itu sangat mudah, tapi dibawa kana alam praktek, dibawa kana alam nyata, mangga ngacung saha nu geus mampu. Bener? Kuring ogen rangkeun sedekah wah era Pak. Maka dalil inama sedekah talil fuqara, sedekah, sedekah. Yen sedekah teh mah rezekeun geus aya, ngulem rezekeun ucan aya, tongke eungsang sara lantaran sedekah ka batur mah. Atau ibu-ibu teh isuk teh masjid ka sumbang, yatim ka bere, fakir miskin ka tulungan, pan ayeuna ge aya keluarga besar ajampang bade aya santunan. Tuh, padahal mah tarangga dalil sedekah, tapi ning santunan ku ajampang lain ku urang nya. Heu dipikir-pikir gitu, matak jelema mantong nempo baceona, praktekna. Ayeuna gerhana ye baceo wae. Sorodoko, sorodoko. Buktina mah dalil sedekah, ngadudut ladang sedekah. Well. Dan teh beres ti dieu teh bakal aya nu ngudag-ngudag we maka mah abdi ti Karawang meunang beas Karawang. Ti Cianjur geuning tauco nya biasa. Jeung beas Cianjur. Lamun Garut dodol. Lamun Cililin wajit. Lamun Bandung peuyeum, Majalaya borondong, tai Cianjur Selatan naon Ibu? Hah? Sale. Oh sale jeung gula cikan engkerek ditempo dina dus. Lamun bener aya sale jeung gula berarti bener ditanya ku batur ti mana peuting? Oh Cianjur Selatan. Mana cirina sale jeung gula? Lamun eueuh ceuk itu teh nagara de waduh. Ya siap. Matak nu ngaran hakikat hate mah lautan jero bisa diteuleuman. Hate deet manusa hampura hese dikobet. Matak daripada urang omean hate batur, omean hate sorangan, maka batur adalah gambaran urang. Tuh besi ibu dihina batur, dilirik batur, dicaci batur, dipitnah batur, tong nyeri hate ibu. Naha Bandungan tu buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditayakan, kacape-cape, lalajoan ku ibu, buah buruk, mangke geragrag. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong dilawan, lawan ku kabersihan hate, tong dilawan. Naha kanyeri-nyeri sirah dilawan oge dasar wakna. Antep, engke ge eureun. Geuning cenah tetangga urang ngomongkeun urang teu eureun-eureun, tenang sing sabar. Engke ge eureun, di mana? Geus nyeri huntu. Oh nya tata eureun keneh, sanes geus nyeri huntu ge cagur deui ka puskesmas. Engke ge eureun, di mana? Geus pae. Ngan janji Allah, kami moal narima sholat zakat jeung saumna sapanjang eta manusa can bisa siri hampura jeung papada manusa. Matak hampang na di akhirat teh lamun di dunya teu baroga dosa. Well. Ulah sok nyeun dosa ku kasalahan batur hirup. Batur nu salahna urang nu ngomongkeunana teh nyarian dosa. Batur nu salahna boga dosa ku salahna urang boga dosa ku ngomongkeunana. Batur boga dosa ku dosana urang boga dosa ku gibahna. Sarua garelona. Geura sok emutan ku bapa, da heueuh atuh. Anguran eunteung, batur salah teh eunteung keur urang, sangkan urang hirup bener. Pan ibu ge beresna rumah tangga teh lantaran lalajo tatangga pasea wae. Kur gere tatangga teh pasea kumajeg ibu, "Pak, urang mah ulah jiga si itu. Naha pasea wae kuat gandeng?" Kumajeg salaki, "Heueuh aneh pasea tapi loba anak." Kumajeg ibu, "Ngan haraseum beungeut, heuda meureun nyeuna pabaeut-baeut." Ternyata ibu teu pasea jeung salaki teh lantaran lalajo batur pasea wae. Matak aya jelema salah teh ulah waka diheulakeun ngomong teuleuman sabab Allah deuk nyalametkeun manusa lain ku cara manusa, tapi Allah nyalametkeun manusa ku cara Allah. Pernah ibu piknik? Pernah. Mayar 1 juta, uras geus nyieun, opor geus siap, kasarean dina korsi ditinggalkeun ku beus amek teu.
supir di Baledog rada gelo supir edan penipu cek ibu teh amok teh ditanya aku salaki kunaon maneh rungsing wae geuleuh atuh da duit sajuta teh lain leutik tapi gede naha ditinggalkeun ku beus kumaha cek salaki sing sabar bleh ngadat gek diukner korsi cetrek kana TV jam 10 aya berita bus dari Cianjur Selatan dikusruk kana jurang paeh kabeh deuk amal mung aing masa kudu amek ah Allah deuk nyalametkeun ibu sabenerna moal ka harti ku atak ibu baheula ibu bobogohan jeung nu kasep ternyata jadi jeung nu petot diputuskeun ibu ku nu kasep nyeri bari beunghar ongkoh nyeri nyeri jebleh jebleh galau galau saking ku kaitu nyuduk ka dinyuduk kurumuy anu petot kawin jeung si eta ternyata bahagiana ayeuna jeung nu petot naha apa nu petot betara salingkuh da moal payu tapi ibu boga mantan anu kasep ternyata salingkuh wae nyeri kana hatena ge bener matak tarima kana kodrat jeung katangtuan Allah manusia mah ceuk kuring ge teu wala kaya na negerahanna na hayang jadi penceramah mung bisi anu hayang kop mere asli jadi ngaran takdir mah teu bisa dipikah hayang jeung ulah nolak kana embung cicing rada hese ya. Takdir mah teu bisa dipikah hayang jeung teu bisa nolak embung nana gerhana hayang jadi penceramah embung pak geuning eta jadi apan teu nolak cicing urang diajar mikir saeutik atuh naha kuring hayang jadi penceramah embung naha jadi apan kuring teu nolak jadi teu hayang teu embung kumaha atuh mangga we Gusti nyangakeun setiap masa ada orangnya setiap orang ada masanya si cepot ge jadi raja dicekel ku Asep Sunanar pak dai geus beres mapan ngawayangna dibebaskeun kana peti. Tah nanagerana ge ayeuna kieu sote viral-viral. Bleh. Viral teh kumaha? Nu viral teh beger ge hese. Bener pa nu ngaran viral teh asa kajajah deuk beger. Aduh hese. Ngabonceng awewe gojrud salemur. Aduh, Ustad Nana dina TikTok. Ngabonceng awewe na kudu doma kitu. Ternyata nungaran hirup lain kuring nu bager, lain bapa nu bager. Tapi Allah nyita waktu bapa ku kahadean sehingga bapa nyerahkan diri karena kabageran. Jadi bager itu lain hayang. Kasih ta waktu dina kahadean sehingga orang milih bager. Dalamun kuring itu diberi kasibukan mah cantang tuh ngoraken. Bobogohan, hayang, beger, komo, dan normal. Nah itu teka ciri. Kasih ta waktu jadi bagerna jelema lain kahayang dirina tapi aya proses Allah ngabagerkeun eta jelema ku cara disita waktuna bener Bu sok bisi teu percaya tah jelema gering oge nyeri huntu pan teh teh sebenarnya mah peringatan ti Allah supaya teu ngomongkeun batur naha da nyeri huntu mah teu bisa ngomongkeun batur bapak-bapak galak ka pamajikan mus-mus jejak mus-mus tajong sing sabar ibu nyeureupan salah kieu kitu nya sing sabar engke ge bakal eureun sorangan di mana geus kieu talempangna bakal eureun tinggal bikin ku ibu mangga bilih badan ngajejek samemeh Allah mere perkara eta manusia diberi umur gerak areureun atuh tina kamaksiatan teh bisi ku Allah dikitukeun kahartos kana gusip beuki dundak dengdek berewe penyakit bonge aing ngagosip jeung nu bonge panas teu nyambung atuh ibarat jaipongan hareupeun jelema lolong kita ka hareup kita ka kenca kita ka katuhu ka deuleuh henteu teu daing mah teu neuleu tuh samemeh Allah nyiptakeun perkara eta leuwih hade urang eureun ieu di judulan mieling kalahiran nabi boa ieu teh karek sebatas mieling acan eling cicing rada lieur euy mi eling kalahiran nabi boa ieu teh karek eling karek mi eling acan eling mi eling kalahiran nabi enteng teuing tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah ibuna Siti Aminah Ramana Abdullah nya pak 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah disebut teh muludan tah disebut muludan teh di Indonesia da di Arab mah eueuh ngaran muludan eueuh rajaban bae bae da ieu mah Cianjur lain Arab dalamun hayang serupa jeung Arab moal bisa di Arab taraweh nepi jam 3 subuh jelema daek cobaan di Cianjur taraweh nepi jam 3 subuh jelema demo di Arab nepi jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran Anisa daraek jelema teh ka masjid cobaan di Cianjur geus nepi jam 3 subuh sapoe pinuh kadua poe jelema jijing kurang nyari suku
Kalau badi tanya, mang nate ke masjid deui, imam dicarekan rada kelo nyeri imam nate ngarti-ngarti, imam dicarekan. Lalu jeger hileun cara ku aing ah, dekul eta jeger ni imaman nu dibaca al ikhlas wae ben. Nepi ka rokaat kagenep hayang bareng maca Anas ngan poho deui ai jeger pan nepi ka sieun, ngahoa ka tuang wios kul hudeui, kumaha cenah tuang lajeng mecena ah. Jam 8 tarawih angeus kuat pada ngagabruk teu sangka cenah maneh hade ngimaman. Nah, pelebah hade tereh. Jadi di urang mah ibadah nu hade teh nu tereh. Da urang lain Arab, Cianjur urang. Mata bahasa ieu bahasa kuring teu ngagunakeun bahasa Arab, bahasa Cianjur. Teu ngagunakeun bahasa Indonesia, da kudu di Jakarta, bahasa Cianjur Sunda. Ayeuna urang mah cicing di luhur gunung, aing ngadedek budak ku bahasa Indonesia, leungun beres. Awas jangan main sisi balong, nanti digejebur. Awas jangan main sisi solokan, palid keh. Kurumuy akina ti kota, weh cucu kakek dicari-cari, gok di dieu, begitu balik, Pak. Matak silahkan berdasarkan ciri na masing-masing, cara na masing. Dengan cara. Ajampang dakwah ku cara na. Ngabebaskan jelema nu kasus hukum. Cara dakwah kuring macan tentu bisa. Ajampang bagianana. Pak Kades dakwah ku nyieun perdes. Bupati dakwah ku cara mensejahterakan rakyatna. Atuh ustad dakwah ku cara ceramah jeung pagaweanana. Silih aja nan dina hirup sanajan beda. Da ustad ge barareda atuh eubeun sarupa eueuh. Aya kiai tepan anu nerangkeun bab karuhun, karuhun Jawa Barat ta eta mah Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Aya oge anu make nada-nada selawat eta mah Kiai Haji Salimul Afif. Aya oge anu ditopi make ceket kulit eta mah Epi Effendi. Lol kuring jiga ojek online. Keun bae sapanjang diomongkeun Islam kana Islam kana. Lol deui pan ustad teh anu lentong eta mah ti geger kalong, Aagim. Sorana teh geuning lembut teh. Ulah anu ngawangkong seutik ketika acan. Nah, pan lembut agi mah saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah ya, Aa bisa hadir di tempat ini. Apakah ibu-ibu senang bertemu sama Aa? Aa berharap ini dijadikan alat untuk berzikir sama Allah Taala ya. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Aa sadar ini bukan panggung Aa tapi ini panggung Aa Nana. Jadi Aa pamit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agi. Ah, mama yang ada dengan ceramah teh bari nyanyi. Roma. Oma Irma mama bari nyanyi. Tapi ka aya ibu-ibu jaradi soleh pengajian getara tapi soleh si ibu eta mah. Cinta ibu naha soleh ngadenge lagu Isti Solihah. Palebah rep ceurik si eta mah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Dakwah Roma Irama ku nyanyi tong digenggerkeun ku bapa da urang cantang tu bisa. Matak Roma mah paingan disebut raja dangdut da takdirna. Cetot tita jong ibu, kumaha cek ibu, aduh, taroma irama geus kaciri patinana dage. Cetot tita jong, aduh. Heumeureun eta ge. Bapa kaseblok ku cai, au. Maka roma irama mah, au. Mun kuring jadi kenek alus, Bandung, Katapang, Balayena, Subang, Dua Dice, meujeuh jadi kenek teh, taroma irama mah hampura, ulah jadi kenek. Teu kadenge, Bandung. Katapang, Balayena, Subang dua deui ce. Nengang urang Cianjur beki heureuy Al-Fatihah gitu. Bisa jadi dakwahna kunada. Ah, mamah ceramahna teh hayang bari curhat mamah dede. Mamah dan Aa curhat dong. Iya dong. Mah carogi abimnya burutnya tuh usaha. Kumaha cek mamah dede kumaha sia we. Ah, mama ceramah teh hayang anu loba maca Quran jeung hadis eta mah Ustaz Adi Hidayat. Ah, mama hayang nu bari ngabodor eta mah Ustaz Abdul Somad. Silahkan Pak, ibarat bapak boga sampe nu hiji hayang gegetuk, nu hiji hayang comro, nu hiji hayang misro, nu hiji hayang peuyeum, peuyeum tong diadukeun jeung kicimpling ancur heueuh lapar tuluy. Kumaha atuh leg-leg gumantung sapangebekina masing-masing. Kahartos. Tong diadu-adu, urang teh ulah gampang pisan diadu domba. Mending ge pigawe ku carana masing. Moal aya jelema nu sarupa, moal. Ibu ge boga budak pan ngahiji beda, lalaki jeung awewe pan ku beda mah borosot cipeju.
Coba yang saroma lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak kucing. Ya. Mata kade mi eling kalahiran nabi teh karek samet. Eling kana kalahiran nabi can eling kana akhlakna Kangjeng. Nya naon atuh nu rumus 12 teh? 12 teh nya rumus hirup. Ibu salamet ku 12, kuring salamet 12, ku bapak-bapak bakal salamet ku 12. Naon eta 12? Modal hirup manusia iman, Islam, ihsan bareng. Iman, Islam, ihsan. Tunduk di tukang mah ngerinting teu kadenge kiki adong ku. Iman, Islam, ihsan. Iman genep, Islam 5, ihsan hiji. 5 jeung genep 11, 11 tambah hiji tugening kapangih. Ternyata modal hirup manusia iman, Islam, ihsan. Kadua modal urang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wangsul ti dia tulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah titik la ilaha illallah hurufna 12 Muhammadur Rasulullah hurufna 12. Aya naon atuh di jerona? Kunaon nabi nepi ka nyebarkeun eta hirupna manusa jeung la ilaha illallah maot oge kudu bareng jeung la ilaha illallah. Sanajan macana beda. Aya nu bari tungkul geuning. La ilaha illallah. Aya nu bari ngagideug. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Meje. Aya nu bari muter. Illallah, illallah. Sajam setengah. Nah, da bubar tahlil teu kuat. Pias teu dahar-dahar acan. Golokok di buruan. Nu tungkul keur maca la ilaha illallah. Nu ngagideug keur maca la ilaha illallah. Nu muih ge keur maca la ilaha illallah. Teangan persamaan anak ulah nempo perbedaan anak. Nu penting aya makna anu sarua la ilaha illallah. Bener. Teu kudu riuh eueul. Da lamun kuring di jubah jeung di udeng mah moal moal hulwal weel. Atuh aneh mun kuring di udeng di sorban di gamis pasti we pas datang teh hulu jeung sumping al mukarom nyuhunkeun doana kitu pan biasa. Aik urang kieu mah lain, lain kitu kalakal. Turun tina mobil. Well, well, eueuh nu asalamualaikum eueuh. Malahan mah sugan aya nu meta doa eueuh kalakal. Punten cenah, nyungkeun selfie. Ya jadi aneh. Kan bae. Da ieu mah sakadar baju. Saha bieu nu ngomong teh? Kasep keneh kitu. Ah, ibu mah mun disebut kasep ku budak mah rada rada bunga gitu tah. Teda ampun ah pokona mah. Keren ibu. Ah syukur atuh nuhun. Lain maksudna mah lain kitu. Maksudna mah kieu ai cangkang jeung eusi mah da kudu sarua. Jadi kuring teh acan rumasa jadi ustad teh acan. Mata ka jampang geus teh ah rek ngulem kiai atau rek ngulem saha? Henteu cenah ngulem salira ki adi gitu. Kau cinta lemon golong kiai entong ka abdi, da abdi mah lain. Temennya ya kiai kieu. Sarua jeung akang baju. Kan bae da eta mah baju. Lemon pengajian karena baju teh eta pengajian babari bangkrut. Sabab mustami awewe mah komo ngaguguh ka kiai hese ngaguguh ka salaki. Mun ceuk kiai wayana sanes kudu bodas, bodas kabeh. Salah sahejo, hejo kabeh. Rebo borom, borom kabeh. Kumis ungu, ungu kabeh. Nepi ka Sabtu guta gabeti baju ceuk salaki eureun ngaji teh. Nah, jangar kana sirah. Baju. La ilaha illallah. Teu aya di pangeran anging Allah. Teu aya nu ngajadikeun anging Allah. Teu aya nu ngabisakeun anging Allah. Teu aya nu minterkeun anging Allah. Teu aya nu ngamampuhkeun anging. Jadi urang mampu lain ku urang tapi ku Allah, urang pinter lain ku urang tapi ku Allah, urang bisa lain ku urang tapi ku Allah. Tah satiap jelema moal aya sombong kabehanana ge kun fayakun milik. Kunaon atuh nabi nyebarkeun la ilaha illallah ku akhlak. Yuk urang lalajuan akhlak nabi. Hiji waktu Nabi Muhammad diasongan anggur, Ibu. Ku tetangga, ya Rasul, kami gaduh anggur. Cek nabi teh kadieukeun atuh digepak we ku nabi teh dituang.
Siti Khadijah gigireun regot-regot cai ciduhna noel ka Nabi, ya Rasul. Nah, tara-tara ti biasa, na biasana mah anjeun lamun barang tuang teh sok nawisan abdi imah ngadon saya punya lira. Kumacek Nabi, lamun kuring mere anggur ka anjeun sok cieun nyigeung anu merena. Nah, haseum. Berarti Islam dibawa ku Nabi ngajaga perasaan, Islam dijaga ku urang kadang-kadang nyasaak pe perasaan. Hiji teh moal katurutan. Dua, di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong, Nabi mah unggal poe ngahuapan, ditatap jeung diusap. Lapar anjeun, lapar song dihuapan, lapar song dihuapan. Beres Yahudi nu lolong dihuapan, maka pok Yahudi ngomong, anjeun pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul, Muhammad jelema teu ecreg, Muhammad jelema teu balek, Muhammad teh jelema stres, Muhammad teh tukang sihir. Kabayang teu ku ibu eta hate. Enjingna Nabi nyamperkeun deui, duhuapan deui, beletuk deui ngomong tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema begejul. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Pertanyaan keur bapa, bapa barang bere ka tatangga, tuluy tatangga ngahina bapa deuk mere deui moal. Alus, ladang muludan teh hade teu neurak-neurak. Ayeuna ibu, ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngahina ibu, ngaledek ibu deuk mere deui moal. Saruana, alus. Tanya kuring ngomongna eta kitu maneh ngocobrot wae. Mun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun kuring, edek mere deui level ustad pencerama odok atuh. Ngan antosan opat poe, lamun si eta ngabudah tuluy ka rumah sakit komo pae, diracon ku urang tah. Ternyata Pak Moal aya nu sanggup jalma nerangkeun la ilaha illallah lain sakadarna bibirna tapi ku akhlakna. Sangka nepi eta la ilaha illallah, maka Nabi ngarautan akhlak kusaha eta ku Allah dibimbingna. Bener. 15 tahun maot Kangjeng Nabi Abu Bakar tampil Aisyah menta dahareun keur saha keur Yahudi anu lolong anu biasa dibere ku Nabi. Nabi mah ditatap diusap nyuguhanana teh aya Abu Bakar mah lain sok calangap palbah calangap dibobolkeun langsung lam. Kumaha cek Yahudi? Nah ieu mah lain nu biasa mah ditatap jeung diusap ieu mah jeung jiwobal wae. Cek Abu Bakar kuring lain nu biasa. Nah ka mana nu biasa? Maot saha eta Muhammad Yahudi lolong nyegruk nyuuh anterkeun kuring ka kuburan Nabi, kuring deuk asup Islam, nyebarnya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ternyata nyebarna la ilaha illallah teh ku akhlak. Paingan urang mah teu nyebar-nyebar da goreng teh. Eta ning eta bigi ibu barang bere ka tetangga cenah tetangga ngomongkeun urang ya teh saru di mere. Jadi ladang muludan teh naon teh. Hanya sebatas mulemna nagerhana, sound system tagogeun, jamaah loba, isuk ditanya, saha nu penting ceramah na nagerhana, kumaha kitu ya rame, geus. Nepingan sakitu-kituna. Dua, katurutan henteu. Henteu. Nu katilu atuh sugan. Sugan nu katilu. Rasul wangsul netepan asar, datang ka rorompokna, nyanak teko nyalira, nyanak cai nyalira, leuet nyalira. Siti Khadijah nuju wiridan, nepi ka asa dosa eureun wiridanana, tepung ka Kangjeung Nabi, ya Rasul, benu ka abdi nepi ka timi warang jisim abdi, teuk Nabi teh henteu. Eta mah keur ibu, ledang muludan teh cing, ibu, lamun salaki nyokot cai ku sorangan, nyokot teko ku sorangan, ngaleueut sorangan. Ibu deuk jiga Siti Khadijah ngomong. Benu ka abdi nepi ka timi warang, edeuk moal salaki keur ngagoreng sangu kumaha cek ibu a keur naon keur ngagoreng sangu sakantenana sareng keur eceu heueuh nya matak penting ayana muludan teh urang mi eling-eling lain sakadar lahirna Nabi tapi urang ge kudu eling kana akhlakna Kangjeung heuh hese eta nu bia ge. Jadi Siti Khadijah mah hayang dititah, talamun merek ieu mah jigana teh mumul dititah. Siti Khadijah mah keur nunutan di piwarang. Keur nunutan Siti Khadijah ceuk Rasul, ya Khadijah kamana bade kulem tunuh nya wios lamun kami miwarang ngadak-ngadak buringas. Siti Khadijah mah keur tunuh dititah ngadak buringas, talamun merek ieu tah. Merek ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Kamana nyasare atuh ya kimas tengah sepuluhin ngebecus wae kana TV da anger parma aing deui ngusian kitu nyarek naon cing atuh pang nyuhkeun kopi aduh dapur jeung maneh teh deket maneh belana ongko deuk sare leos ka kamar simutan ai dadana hurung pek teu ditepo teh keur YouTube banana gerhana anu disetel ah lieur cantang tuh pak matak eukeur ibu muludan teh tuturkeun akhlak Siti Khadijah
keur kaum Adam tuturkeun akhlakna Kanjeng Nabi. Kakara la ilaha illallah teh bisa nyebar. Paingan urang teu nyebar-nyebar atuh. Da urang mah bisa jadi alus pidato can nembongkeun conto. Ari Nabi mah alus pidato, alus conto. Ditekenkeun dina Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nu kaopat atau nu kaopat. Engke di akhirat teh bakal aya jalma nu deket jeung kami ibarat curug jeung jejangkung. Saha eta ya Rasul? Jalma nu nyaah ka budak yatim. Mana yatim nu duaan ka dieu? Aya aya 30 jalmi, ieu mah simbolis. Nu yatim dua mana? Alhamdulillah asim kuring gaduh lancep di Cianjur teh ajampang. Saurna bade ngayakeun santunan, urang simbolis we nya, dalam dipapai 30 menepi ka subuh. Doan cep ka dieu. Aduh. Sakola teu di mana? Nah itu kopiah teh rada yang dek. Kitu teh kopi. Oh, bisa bade 3 ge simbolis heula. Pada KM mana pada KM? Abdi nampina budak yatim, lain ini yatim. Aya nu bade santunan ibu, jambang lanjut sim kuring bade santunan, urang ngayakeun we simbolis langsung gitu, kadua murang kali yatim, sadayana jumlahna 30. Neng Jeni. Anu rumaos wastana Neng Jeni mana? Donaturna Neng Jeni mana Neng Jeni teh? Heuh abdi teu apal Neng Jeni, Pak. Oh, itu oh mohon teh. Oh iyo Neng Jeni itu gini pengen eta gitu. Ana mungkin beja-beja segala macam yang parawan. Oh gitu. Abdi nampi titipan ti ajampang sareng titeh Jeni jumlahna 30 kanggo santunan barangkali kanggo 30 yatim engke sisana ku abdi dititipkeun deui ka PDKM banyak. Iya mah abdi nampi ti ajampang, ti teh Jeni, ku abdi disarenkeun ka simbolis heula ka tiluan atawa opatan. Oh, yang salim. Mah nuhun nya. Tak engke ieu disanggakeun ka PDKM. PDKMna saha? Begitu datang, oh iya aya. Dek, sakola teu? Di mana? Kana dek urang ngobrol. Sakola teu? Kelas sabaraha? Kelas 5 ulu. Akeun bae ibu lawan geus ka kuping. Lamun boga metoha ieu, wah dina teu usahana, wah. Moal teu nyindiran, ka ayam. Jadi kelas 5 aya nu tos teu aya saha? Bapak, mamah aya keneh, nu mana? Oh, jadi ayeuna jeung saha? Ua, ibu teh uana. Oh, ua. Pamami. Biaya sakola ti saha? Tiwa. Oh, tiwa jeung ti mamah gitu. Sono teu kanungaran bapak. Sono nya. Hoyong tepung. Nah, pelajaran hirup keur ibu. Ibu mah geus mapohokeun kolot, bari kolot aya keneh. Budak yatim mah rindu hayang tepung jeung kolot sanajan dina ngimpi. Mata bubar teh dia wayana sing ada lingka kolotnya. Sakolanya dek. Sekolah. Lamun dede di pasian, iya acis itu jerona teh. Keur naon? Keur jajan, oh jajan. Nah, iya budak nepi ka heureut pikiran teh kuat kana jajan. Jadi keur jajan. Baik kumaha dede lah. Ari iya mun iya ceceh dipasikeun kanggo naon? Jajan deh. Nya ah teuing atuh tukang warung ge ara runtung. Dedek kamu sekolah kelas berapa? 6 SD. Dituluykeun moal? Bade. Nutus teu aya saha? Bapak, mamah aya keneh? Aya teu ka deui si mamah. Henteu. Mamah geus nikah deui can. Cicing, ai pertanyaan gitu teh saran si tipisan. Mamah tos nikah deui. Andai kata si mamah rek nikah deui, yos. Halu ulah. Hampura duda ulah hayang, ulaheun. Naha mage jeung ulah? Sieun nya. Di bapa tere sieun di kulub. Naha mage jeung ulah? Ayeum. Oh, bae. Lamun dede dipasihan ceceh ku keluarga Ajampang sarang Teh Jeni, kanggo naon cecehna? Duka.
Iya mah nu dua iya mah jajan. Nu dua iya jajan, iya jajan. Ada deh karena apa? Jajan wenya. Oh, moal meuli kuota. Neng, kamu sekolah? Kelas. Kelas 3 SD. Aya nutus teh aya saha? Mama, bapak aya kene. Tos nikah deui teh si bapak. Atos. Nyaheun teu. Nyaah. Nyaah. Heem. Ayeuna dede jeung saha? Nenek mana nenek? Oh itu, ibu jeung ibu. Alhamdulillah nya, Bu. Moal aya imah nu di jurana budak yatim, iwalti di jurana pinu rahmat, Ibu, demi Allah tah. Lain amin turutan geus sararea teh. Amin amin sedih geus eleh Prabowo nu jadi nagi. Bae we. Jadi lamun di pasian Ceceh ti keluarga Ajambang jeung Teh Jeni ieu kang naon? Jajan deh. Bae ah. Kumaha Dede? Aya Pak Kades teh, Pak? Caya tokoh agama mana? Tokoh agama ustad. Nah di tempat ieu sok. Mangga we sangakeun ku Pak Ustad aya di dieu. Abdi mah sakadar ka titipan da bisi di tilep hiji tuh pan bahaya tuh. Aya? Sok ku Pak Ustad di dieu. Abdi nampi titipan ti Ajambang jeung Teh Jeten, Teh Teni. Teh Jeni 30 amplop kanggo 30 murang kali yatim. Doakeun ku ibu sadayananya sing parek milik, deket rizki, anggang balai, jauh cocobi sing panjang yuswa. Teh Jeni memberen syukuran ieu teh anjeunna tos lulus SH nya, sarjana hukum. Aduh pengacara horoream anjeur boga pamajikan ka pengacara. Dina salahna urang memual teh polisi, polisi horoream ah. Pak, punten abdi miwarang. Engke suntangannya ka Pak Ustad sareng ka Ajambang sareng ka Teh Jeni, oke? Okay? Awas pagebis, Pak. Alhamdulillah. Enjing tiasa dicanak di PDKM, Pak. Lamun ku abdi dipanggilan ka DKB sajam canak anggeus. Apunten sepuhnya pangnyangakeun. Ah, ka diheula. Dek, suntangan. Suntangan. Iya. Tuh kadi tuh suntangan ka Ajambang. Pak. Dek, suntangan, Dek. Suntangan. Oh, kadi tuh. Dek, suntangan. Ya, kadi tuh suntangan. Keuna ka urang mah henteu gede ah. Suntangan, Dek. Oh, kadi suntangan. Bener euy ka urang mah henteu. Oh bae, bae atuh pohoeun meuni. Oh, pada KM teh ieu, waalaikumsalam. Pada KM. Jangan nya. Tah ibu sebenarnya mah muludan mah eta. Jadi aya kieu mah ukur ceramah, ibu ngabandungan sound system tagogeun. Ya naon aya? Iya tagogeun. Jadi hanya sebatas kitu we. Tah eueuh deui Pak titipan Kangjeng Nabi mah wayahna boga harta bana sengsarkeun sabab aya hak batur. Naon eta mun teu yatim pasti miskin, mun teu miskin pasti jompo. Mudah-mudahan da moal aya jelema ngadak-adak sangsara ku infak jeung sedekah. Sim kuring kumargi enjing teh bade ka Bekasi, da ibu ge abdi teu ngajamin lobana jelema pangajian salat subuh mah teuing sajajar, teuing dua jajar. Jadi ulah nepi ka sakitu ai pangajian loba ai salat subuh ngan dua jajar, tah matak ulah peuting teuing, ngarah henteu pati tunuh teuing. Ibu, sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar sihampurana paralun anu kasuhun weuning galih di pamrih hampura nu katedda, luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang, billahi fisabilil haq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur jazakum Allah, mabruk apa mabruk, Kang Ustad. Parantos mapalin Vepeling tausiah anu luar biasa. Alhamdulillah mudah-mudahan mesing unggah kabarokahan dan tentang fikirah kang urang sadayana. Kalian doakan mantena mudah-mudahan uihna samulihna tiye kambung dina sabada mintonkeun tausiah urang sadayana mudah-mudahan selamat di perjalanan bisi hawa lafiah sing cager bager jasmani rohani fisik pesak jeung pasekna baropah barokah sagara bina amin Allah amin dugi kena acara terakhir tutup doa rupina kanggo tutup doa ka pangarsa menteri
Ustaz Wahyu kapihatur supados merapat ka panggung. Sakadé sakon sesuk Allah kanggo Ustaz Nagarhana, mudah-mudahan senas waktu urang tiasa tepang tepung aya dina sehat walafiat. Alhamdulillah. Mangga disimpuin mun bandu waktu na taya cara luntun batil hayu rahayu manjing walagri urang tendeun di hadam sieum tu dan siang gesan sampeureun gesan aleun bobo sapanu sarapakan kaliwat sapanganyangman khudma sapa da makadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim azmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sakirin hamdan na'imin hamdan yadna wa yaqafi mazidah. Ya rabbal alamin alhamdu kama yanbaghi lizalali wa sika wa adhim salika. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ihsur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma azbar ummati sayyidina Muhammad. Allahumma afina ummati sayyidina Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.